Orang saya euy. Oh, gitu kayaknya. Ah, lumayan we. Ya start euy. Duh, tunggu itu pemuda tuh. Aing di kamar itu teh mengalikan suluh we. Ulin-ulin aja. Ulin. Non jang ngomong kena Inglin. Keting sok wae tah beungeut. Udah gitunya aya nu rumah sama sok ngamuk. Nah, sajang ngomong tas sejeplak aku cikeun baru duit wae sama. Ya boga tuh aing ngomong kos amang ngalah suluh we boga duit teu. Heeh. Cung teh sak ngomong tas sejeplak padi. Kene ku aing salah kamu. Jadi kade ku aing tah. Ganggu wae aing. Baik, mana mah? Aing itu Ngabi ulah itu aya preman mau bedok. sieun aingnya. Baik mah. Asli. Urang teh dia tuh. Ayo bukan. Ati sieun mah. Kudu dan lupa heula. Mana? Gitu mah. Kudu. Anyet siap barali di ka dieu. Dek naon sia? Mana? Mana ieu tah? Oh, Ieu tah ieu tah. iya. Heeh. Nokia mah jadi sion sih teh. Wanina rombongan euy manusia euy. Sayang di ketigan ku aing hiji eta punuh ka? Oh, iya lin reman teh. Oh, Erek di ha? Adik ku aing ha? ampun bang, ampun. Ampun bang. Ampun. Ubar kadieu ubar wanita. Monyet. Garang gua. Saha ieu teh? Dak, na posisi sam teu barane? Mente. Aja dog itu sih teu barane kae. Tadi teh liwat aya. Mau naon? Mau baralak tadi tuh. Oh, pan di aku jadi kita kita ngalah baralak orang gitu buat di mahal ngore kafe main yang gitu. Oh, ember. Oh, no, sorry saya lihat. Geus nu cium. Gimana? Yuk. Ah, bener naon euceu atunya. Euy, jeung hakan ke mati. Aduh. Naon teh? Foto. Dedeung naon? Aing diubar ku preman kan. Mana? Ting ngobrol udah jeung keur kita baralak. Orang aja kecil ayo. Nam aja ceu. Kalau ceu balaskeun dendam aing ceu. Ceu. Lihat. Ibu lah, Cok. Sia, ngomong ke di gua. Maksudnya budak euceu. Budak euceu. Yo, euceu. Bukan gua itu. Pas wali keduaan, pas anak bingung. Kan ieu maju wali muda, kan budak kan budak. Buru satu kehet. Itu gue di imah. Aku di dia. Itu gue buru aku. Aku. Belum. Nah,